payung pengantin. 1, 2, 3 siap bisa gabung maju. Tuh. Alhamdulillah sahabat Layung Galunggung pengantin prianya baru sampai lokasi ya. Alhamdulillah ini mau menyambut ini keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Layung Galunggung, masih bersama kami ya. Ini kita lagi ada di kampung Babakan Jawa ya, lagi ngeliput pernikahan Teh Weni ya, Teh Weni. Bismillahirrahmanirrahim. Kasir tuan cinitih kacurung kurau-kurau. Gaur sunah rofina pak racak sadiah Islam jaya pak raksa di rumah kawasan. Papayung magung gaya ridho yang widi. Mangsa utama. Malatili karena hati campaka makat nadada. Bujeng sumpi, bujeng rabu bagia. Anaki bujeng lembah. Bangga keluarga Jepang, dia sama jeng kepada istri di papak kumang rupi payung kuning payung langit tadi soja kadede di keluarga Jepang. Bangga bakir jengkar kapaling payung jengkar majeng salengka salira nahungkul majeng salengka. Ibu kali ramana cara panakan istri maka kapal dia bicara kalung manglek kadede kanyaan tabis panggagea tabis pangguliteng maka dikalungkin bagian ditahan saalit tinggal kapal itu ngomong di abadikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng sumping wilujeng rabu bagian saling ka ibu saling ka apa bagian mangga kasih ka ibu mangga digendeng bapak dia ibu di paling jiwa. Wilujeng sumping wilujeng rabu wilujeng haturan wilujeng sumping. Sehingga kosong biasa dilakukan.
anu masih kena kosong tiasa di mohon tiasa kapanitia mohon kursi nu bali ieu tiasa dialihkeun ka bali payunan panggung we. Kumargi keluarga besar masih keneh aya nu ngararadeg. Kesepuhan para tokoh masyarakat di KRW 10 mangga diantos di balik katuhu mohon kurang salib sesarengan. Mangga billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ وَإِذْ تَأَذَّنَ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم يتفكرون لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna kanggo akad nikah baris dipimpin ku pangarsa di kantor urusan agama yang akhir waktu selanjutnya. Allah wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi ahallan nikah wa nazara ilaihi wa harrama as-sibah wa wa'adal azab al-alim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Shadaqallahu. Langu dipayun
Maha sami-sami manjatin puji kami syukur kepada Rabbi. Alhamdulillah di sasi sawal ya api tilu sawal anu mana sedayana aya kene dina suasana naon Bu lebaran apunten di pribados atas nama di kantor urusan agama punya pilih aya kalepatan oke aya kealpaan mudah-mudahan sedayana aya di ridho Allah subhanahu wa ta'ala amin. Salawat kali salam mudah-mudahan salamnya dilimpah curahkan ke panutan alam pemimpin besar Islam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak langkung ke kulawargina sahabatna tabi'in tabi'atna berhingga wasdayana selaku umatna anu keseluruhanna Bapak Ibu sedayana di tempat pemuda-pemudi kesepuhan oge sedayana anu gawuh dia tempat. Mudah-mudahan segerna anu sumping anu nyaksenan kana ieu acara ngajar sateacana kana acara pokok ibadah nami petugas sebagai gacokeun heula data anu kahiji calon suami Wastana Jahrendi Ramdhani terus bin Bapak Dayat almarhum Tasikmalaya 21 Februari 1994 alamat Bojong Kupang RT 2 RW 8 tapi statusnya naon jangka jajaka atau napi sana jajaka ya. Maka dua calon istrina Neng Winnie Rosella putrana Bapak Darwin Tasikmalaya 31 Oktober 1998 alamat Kampung Padasuka RT 4 RW 10 terus oke anu janten walina Bapak Darwin oke kangge mas kawina ku naon mas kawina mas sapulogra mas kawina maskeun dua kali masadat istighfar oge sholawat mudah-mudahan dosa-dosa orang diapunten ku Allah subhanahu wa ta'ala agar mudah-mudahan cita-cita ieu panganten dari keluarga sakinah mawaddah warahmah dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Barakatul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Rendi Ramdan saya nikah Winnie Rosella anak kandung saya kepadamu dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Winnie Rosella binti Darwin dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dibayar tunai. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ya rabbana wa rahmatullahi wa barakatuh
Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwarta qulubana sama sekalian. Allahumma alif bainahum kama alafta bainahum wa hawa wa kama alafta bainahum Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa kama alafta bainahum wa Fatimah al-Zahra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jannatu bainakum fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah. Randy Ogelanya ini parantos resmi jantan suami istri dan mudah-mudahan biasa melaksanakan kewajiban suatu maha miskin. Sebarang kami kita ngapa-apa di Jakobo? Begadang, menikah, ngapa-apa di begadang. Baingan lancar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mana tugas suami saja? Tugas suami itu no? Tugas suami. Nama siang, nama wangi katanya. Dua nama siang gua. Mungkin oke kita di dalamnya neng. Ada semua semangat sini. Neng tugas neng no? Taat neka suami, salami suami, merintah ke saya. Yang merintah abang dapat ini. Mana aja, bisa. Tati, mereka wangi nak kenal tati ini. Payun. Catat. Yang nama bebas akan langsung. Kawasan si saum, bakal mari si saum. Sudah nikah kan kayak dibayarkan mau kontan. Mana saja. Bismillahirrahmanirrahim. Neng, ingat ya tuh neng. Anu tulis, berdoakan, diakan, mas kawin, mudah-mudahan ditampi, pelayan ikhlas, oge, ayam manfaatnya. Sebenarnya nanti akan anu kaset, ingat di kaset. Karena mas kawinan mudah-mudahan biasa manfaat dengan insya Allah neng oge ada kontak oke umi oke kelas kan ya kira kontak itu sonten awas awas, pandai. Sultan apa? Enggak ada. Oh, sultan yang aja. Ada lagi macam. Sip. Oh. Terima kasih. Aku margi barantosa, kamu hapunten. Aya nama selat nikah tangi hari ini senang anjing terbiasa langsung dipasihkan rebo lagi selat untuk penomoran selat nikah di pusat haluanna namun tangi
kangge dokumentasi sambil foto. Yo, siap ningali ka dieu, siap 1 2 3. Dibuka fotonya. Aja enggak. Saya fotoan. Aja enggak. Yo, ka dieu 1 2 3. Yo, buka. Oh, tetap. Pilih pada foto. Kepasikan Ya, sama di berikutnya. Kepasikan dia mau panjang terus sedaya. Mangga calik deh. Alhamdulillahirobbilalamin, acara nikah para peserta sekali seperti baru atas kami pribadi bagi atas pernikahan dosen agama nanti tenun karena saya pernah kesulitan bagi orang tua terus dayana di pengantin dan pasangan bahagia fitur muafiq ila qadri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ke pengersa kesepuhan pimpinan di kantor urusan agama nu parantos mimpin di acara akad nikah antara sah dengan jantan suami dan istri. Hatur nuhun Pak Amil, mohon maaf hujan. Wawancara selanjutnya Pak Randy paling basah. Oh, udah rawa. Bojo aja. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kelar mung daya kuehan. Ngawalar mung wawarengan urang cobian sekali deui nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun parantos ngawalar mudah-mudahan lebet surga sadayana amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu teu ngawalar urang nyusul we sasarangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sugrining puji urang panjatkeun ka Gusti nu nyakrawati di satu kebun wiyati. Segala puja urang panjatkeun ka Allah azza wa jalla nu aya di satengahing maya pada. Anu daya kajaba Gusti nu wajib disembah urang sadayana angin Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos paparin pirang-pirang kenikmatan ka diri urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, sehingga urang tiasa riung mungkulung paamprok jongkok ditepangkeun wajah dina ieu saat dina acara tasakur binikmah abdun nikah antawis neng Wini sareng Cap Randy anu alhamdulillah parantos rengsing parantos sah parantos resmi ngajatuh kerami. Mudah-mudahan dina ngawangun rumah tangga nasi aya ginulu rahayu berkah salamet kacai sing jadi saluwi kadarat sing jadi selamat sakinah mawadah katut warahmah amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Naon rupi dongkap ka dieu naon maksad dongkap ka dieu ngaleutkeun ke ngabaneleut teh mangga diantos ugeran beri hormat Bapak anu parantos ditingkatkeun dukai tanggung jawab sadayana aya dina janten sepuh tingawitan ayeuna dipasrahkeun disanggakeun ku akad pernikahan misalkan go mana kameramen. Oh Pak Pengker mohon alhamdulillah diliput langsung ku RTCI mohon komite RTCI RT5 RT6 RT7 ya mohon alhamdulillah mangga disangakeun. Bismillahirrahmanirrahim yang akan dia sesanakan Bu mangga dikasih ke boros Jaja Pauline Kasiro hatur nuhun mohon mangga disangakeun ka Pegar Ayu mana Pegar Ayu nah mangga salari nah boros paling heula mangga silaturahmi heula silaturahmi heula tah sok gitu mangga dipotong heula hatur nuhun. Pada habis lagi sami mohon dah alhamdulillah ya rabbil alamin mohon hatur nuhun kanggo acara-acara jeung disangakeun deui mah parantos kosong mohon wadah alhamdulillah
Legreg borosnya aya nama produser boros aya nama kantun beres roesna mudah-mudahan ieu pengantin teh sing lamat lamut saudara-saudara sebuka bungurnya aya lamat teh lami aya lamut teh patuangan areni sing lami di luhur patuangannya mama doa abdi ka mamah mudah-mudahan mamah tiasa sehat sallallahu alaihi wasallam. Mamah tiasa nyaksen abdi hirup bahagia. Atuh doa ti abdi mamah mudah-mudahan sing panjang yuswa sing sehat sapat baos mamah bagian anak. Doa ti mamah mudah-mudahan hidup duaan singkat saya jadi salawi kadarat sing jadi sahabat hidup duaan sing jadi kabukti jadi suami istri anu sajati anu dipatri kurasa kasih dipatri kurasa kahemat hidup duaan mudah-mudahan sing bahagia dunia wal akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur nuhun mama Allahumma Allahumma qili dunubi wali walidayya warhamhu kama rabbayani shaghira. Allahumma qili dunubi wali walidayya. Bangga ditangtu mamana diharewaskeun kana cepieuna bageun cacapkeun rasa kasono hidup. Doakeun abdi mama, doakeun mudah-mudahan rumah tangga abdi sing bahagia. Mudah-mudahan rumah tangga abdi sing pinutu rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Cacapkeun rasa kadeudeung hidup cacapkeun rasa kasana sabelah deui bageun harewaskeun ka cepiana bageun mama orang yang sangat luar biasa anu nyaahna teu kenat-kenat bageun harewaskeun ka cepiana mudah-mudahan mama cing sehat sabab amin ya Allah ya Rabbal disun mah Pak Arna disun nengwinin seperti disun atur nuhun mama segala rupi pengorbanan mama katampi kudu di abdi doa saling payunan ke apa bagian ke panitia DPDP hidup ke arah mah hidup alhamdulillah sana bagian dia salah biasa makhluk Gusti anu sangat luar biasa anu duk hulu pet nyawa melaan hidup bagi anu init peti balik peti init subuh balik peti init poek balik poek kamu milari kipayah kamu hidup parangan disupkeun doana apa doakeun abdi mudah-mudahan abdi dina ngawangun rumah tangga si binurahi berkah salamat amin atuh amin ya Allah ya Rabbal sok Pak disunkeun apa? Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Semangat. Ayeuna payunan ibu mertua bagaimana? Mama tidak dengar dia. Abdi parantos janten suami. Nengu. Doakeun abdi rumah tangga abdi sing runtut rawut sauyunan sabobot sapihannya atuh mudah-mudahan kacai sing jadi salewi kadarat sing jadi salaba atur nuhun mama atur nuhun segala rupi pengorbanan mama ka diri abdi doakeun abdi sekali deui mama mudah-mudahan dina ngawangun barang tangga rumah tangga sing sakinah mawadah kadut warahmah amin sing diwuh ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah tangga atas bagian tangan ngadeg deui ka tengah Ninggalkan apa itu Bu? Ya. Senyum mana Bu? Senyum manisnya mana? Ya. 1, 2
Tahan. Oh, ayo nak. Bola bersiap-siap memanggil lukanya Tinu jantan sepuh kasalira duaan. Maka bismillah. 1, 2, 3. Katampi mama kadeudeun nakanya nanti mama dengan ke apa bismillah. Wak anu pertama ti AA neng alhamdulillah. Tinggal heula atuh sacana neng. Ada kami minta neng ini. Aduh. Alhamdulillah neng ini namanya di kamu. 1, 2. Kade bahe. Aduh bahe. Sok aduh kabaritaannya mga sing sana nu kenging ageng eta teh rezekina teh ageng mudah-mudahan we rezekina duana ararageunnya mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin eta angkat 3 dibetot 1 pengantin deg-degan dapat bujur 2 pengantin rurat reret 2 setengah acan di depan tinggal etang eng kuluna celengkeug nih puluh hayam eta mah sana 10 hayam mohon eta ngangkat dulu 1 2 3 kebutan hayam belum bisa ngadeg neng jaya tanagian lungsurkeun pananganana neng lungsurkeun sok ngadeg salib sok eta ngangkat dulu 1 2 3 neng ini kena ngelagung simpen ngelagung di bangnya mohon kabitaeun angkakeun kan lambeuna neng buat ada cinanta kiki aku wae kiki alhamdulillah ya Allah tepuk dirinya kolom kana waktos kurang kabitan dia sawer panganten sok sanaos di acara teh asup kana sunah sok komo kana wajiban Bismillahirrahmanirrahim. Dona sampun kanu maha agung kebagungan supaya kunjil ada sakudeung kana beraldu melar. Di langit batin cari reti, di bumi batin puisi kubara di alam. Gusti ayatna alhamdulillah alhamdulillah Gusti Gusti ayatna alhamdulillah alhamdulillah raja gunang medal mari Allah Selamat tirah palang selamat tirah palang hidup aja yakin mulia rumah tangga hidup sing diwuh berhormat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ayo ayo sawer ulama sahabatnya kita angkat dulu kami disawer ya. Kita angkat dulu kami disawer ya. Persiapan. 1 2 jauh
balik dulu, panganten lah. Atau. Ayah bantayan tuh, Bu. Oh, kata terus jawa itu panganten datang. Tapi ulah tapi ya urut datang apa payung keluar tuh. Itu bersikap nih. Kamu kenal dia dah. Di tangan pengantin ayah door prize-nya. Tangan ketilu dialungkan. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, deal. Eta dirabut. Pas tak kasih